Olang merah Indonesia atauPMI kota Sukabumigammangfaatkan drum urut minyak ci wastafel anu kawilang unik sanajan ukur ngagunaken bahan anu basjan orang eta wastafel teh kawilang canggih serta bedajang wastafel sejena eta wastafel canggih anu dira rancang ngagunaken sensor lengan ger ngamalirkan cair tour sabun secara otomatis teh dan lo Jentina barang Anu Basjan Kas Drum urut minyak. Eta wastafel hasil kreasi PMI teh, di relawan PMI Kota Sukabumi tehh, Reranjangna bakal dipernahken di Sabababara tempat keramean Sartakantor pamarentahan. Relawan PMI kota Sukabumi Feri Febriana Ngngebreken, ide nyin eta wastafel anu unik teh, Mujunghultinaarianana Runtah anua Gunduk di Sabuderen lingkungan Ana. satu tas yorang padung dengan eta relawan antuknak ngamanfaatken barang urut jadi barang anu luwih Kide mangfaatna akena tawa savol anu make sistem sensor teh bakal mampu ngadeteksi gerakan lengan warga di handapun kerancai atawat tempat sabun etarim urut teh diulaas sangkan luwih ngirut hati make cat bodas cukup diampmpelkan tangan kita nanti e, sabunnya keluar dan untuk itu menghindari dari hal-hal yang kita kita tidak inginkan. rencana kang akan pembuatan ini berapa kisis uh, atau untuk kemana aja kang berencana? Uh, sebetulnya sih kita uh, dibuatkan untuk interan kami di pengurus kami kecamatan. Namun uh, ada beberapa pesanan dari PMI-PMI yang lain. Namun kita produksi dulu untuk di wilayah Kota Sukabumi. Di nanas nasnya tejenglengan wastafel drum sistem sensor teh dipiharap mampu mengurangkan resiko sumebarna COVID-19. Budi Setiawan, Bandung TV.